Basa ulin ka Ciwidey. Ka Ciwidey dina mangsa poe katilu Lebaran. Naik delman nuturkeun jalan paninengan. Kecelakna kesang ngabanjiran jalan liliwatan. Muruwanci nu disaba lamping endah Gunung Patuha. Najan pageto batan nepi ka anu dijugjug. Teu hariwang da aya manehna anu satia sagigireun. Kuring sieun lamun kawah kaburu saat digadabah ku begal jahat tukang ngaguna sika taneuh Ciwidey.